Karsa, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Para mitra sadaya mangjaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyata Eulis Ani. Ye dongeng para mitra karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka 46. Wargi sadaya, ku ayana katerangan ti Eulis saperti kitu nunetelakeun yen kacurigaan ka pihak Naden Cakra ulah kaleuwihi jeung ulah katutuluyan. Atuh sarerea ge jempe taya nu nyarita deui. Najan sanyana Nini Isih jeung Aki Ahmad, sanyana mah boga pirasat goreng tapi henteu kapapanjangan deui nyarita. Lantaran ka harita teh katembong sikep Eulis pohara jembarna. Bari siga nu teu boga kacurigaan jeung sangkaan goreng ka Den Cakra. Para wargi anu mulia atuh. Ari Den Cakra para wargi sadaya. Atuh harita teh para wargi jeung nyisa jeung kocapkeun Den Cakra para wargi, kocapkeun Den Cakra jeung nu jadi indungna. Harita maranehna keur aya di lembur Cihideung. Sakiduleun wewengkon Cisalak Subang. Tayalian maranehna keur aya di imahna Mama Ikin. Jalma nu ngahaja di jug-jug ku ibu ku indungna Den Cakra nu keur melaan ka anakna anu meunang ka nyeri. Alatan kacinta ditolak ku Eulis, kacinta ditolak sapa jodogan. Lantaran didinya keur loba semah jadi rada lila ditarimana ku Mama Ikim teh. Atuh kakara bisa ditarima teh kurang leuwih jam 11 beurang. Nya harita keneh eta dukun lepus anu memang geus apaleuna keur ka aya ba indungna Den Cakra da puguh mindeng apanan kadinya. Sasadu menta dihampura ku ayana para mitra sadaya atuh indungna Den Cakra pedah can ditarima keneh anu harita keneh tuluy we indungna Den Cakra bebeja nerangkeun maksud jeung tujuanana pangna memeh manehna datang kadinya sejamarengan anakna alatan ditolak kacintana ku hiji mojang nu katelah Eulis Ani. Kabeh dicaritakeun sagemblengna para mitra. Ditaricakeun satarabasna teu aya nu didingding kelir di sindang siloka. Mun dimaksud ngarah Mama Ikim leuwih gampang dina ngubaranana. Sabadareng se ngabandungan katerangan ti indungna Den Cakra. Paneuteupna eta kidukuna seukeutna kera antem neuteup ka Den Cakra. Kalayan pokna kada carita. Mama sanggup melaan kahidup adek. Ngan kudu sobar. Maksud mama kumaha? Mohon maksud mama teh kumaha? Bahwa Den Cakra nyakitu di indungna. Sarua ngerasa penasaran. Yeay, neng Eulis. Mojang nu kagelisanana memang taya babandinganana. Lain bae Eulis rupana tapi sanyana Eulis ka hate-hatena. Ngana pokona mah batan kahayangna jeung cita-citana nu tohaga nyaeta hayang bisa heula ngala duit. Dina harti hayang boga pagawean anu ngalantarankeun manehna. Tacan aya maksud kawin atawa boga salaki kitu.
Nak kehidupan kahidap oge. Sanya nama lain ngewa, lain cucup. Tapi pang nan olak teh, lantaran taya rasa. Taya rasa pokona bogoh gitu. Taya rasa asir, taya rasa bogoh. Gitu pang nan olak teh. Nyepu gue dah mama. Pang nan olak teh gitu atuh tapi abdi bogoh pisan, kanya nanti mama aku macing tulungan atuh. Gitu kayan pun anak teh mama lah. Bogoh hunaker meni teu beunang di sisirihan padahal pan istri teh sanes anjeunna wae. Duh. Hidunya. Dah. Jadi gitu. Nya kumaha wae carana mah malah abdi mah. Sanggeu mah ngalaksanakeunana pokona mah kitu lah. Asal abdi tiasa laksana kawin ka euis. Tah kitu mama mugi mama kasalah nulungan ka abdi. Cumuhun mama supados abdi henteu asa-asa dina misepuhna ka mama. Mugia mama kersa ngalaksanakeun kana kahoyongna pun anak. Pok-pokan Den Cakra jeung Bu Sari meni bari ngageuri hayang digugu ka hayangna, hayang dilaksanakeun permaksudanana, hayang bisa tinekanan ngahijikeun ka cinta Den Cakra ka eulis. Jadi kitu nya. Mama iki mangut sababara kali bari sorot panona sakapeun para mitra sadaya ningali ka Den Cakra jeung ka indungna tapi sakapeung mah peureuh. Atuh harita teh para wargi sadaya lantaran ngarasa panasaran. Pangpangna masieun mama dukun mungeun ngalaksanakeun kahayangna. Den Cakra gancang tumanya. Kumaha mama? Naha mama sanggeu teu kangge ngakalana ieu? Pokona mah sangkan pokona mah euis teh kersaeun eh. Nyampe ka cinta abdi mama kumaha carana mah lah. Kersa mama nulungan abdi sangkan eulis kersaeun ditikah ku abdi mama. Cumuhun mama lah kumaha bae carana mah. Sangkan kahoyong pun anak teh tiasa tinekanan mama. Nyangakeun we. Da mama nu langkung nguninga mama mah yakin hiji sepuh nu parantos legok tapak genteng kadek seueur luang sareng pangalaman. Numawi abdi tumaros kamawa oge. Maksud sareng tujuan teh supados pun anak we tiasa ngadahup ka eulis. Tah kitu maksud teh. Eulis kersaeun ditikahkeun mohon ka pun anak, kumargi pun anak teh teu beunang di sisilihan meni bogohna teh meni nataku bogohna meni kabina-bina. Mama iki ngan guram gerem we tita tadi ge para mitra can nyarita deui. Guram gerem gitu. Gitu ya para wargi. Bangun aya nu ngaganggu kana lelembutanana malah katara tarangna ge meni kerung-kerung we meni ngarenyut-ngarenyut. Puguh keur Den Cakra jeung nu jadi indungna mangkin tambah panasaran. Numatak pantes upama manehna nepi ka elekesekeng diukna ge meni geus anggarisel. Bujur siga nu lenyong bakatingku kesel-keselna nungguan kaputusan anu sanyatana ti mama dukun. Lila-lila mate burung mama dukun eureun ngahulengna. Galindeng kedah carita lalaunan tapi tetela nu diucapkeunana. Samemeh mama nyerangkeun ka ipapanggihan hasil bieu mama ngimpleng aya nu rek ditanyakeun heula ku mama teh. Ka Den Cakra babakuna mah. Bade naroskeun perkawis naon mama? Badungan yeuh. Ku yeuh, ku punyai sakalianya. Mama iki ngareret para mitra. Kabusaka nu jadi indungna Den Cakra atuh harita oge. Indungna Den Cakra mangga. Mangga mama mangga. Kieu gerayu Aden. Mama iki ngantosan di panitipna ka Den Cakra. Upama beurang digantian ku mojang jan. Aduh hayang hidup menangkeun ka ganti eulis. Mama. Kumaha Aden? Pami abdi micinta ka nu sanes mah. Salian ti eulis abdi teh untuk kada tebi-tebi atuh ka dieu nepangan mama. Mun kumargi abdi nya dina micintana ka eulis nya abdi teh nyuhunkeun bantuan mama, nyuhunkeun tuwi tulung ka mama sangkan abdi tiasa laksana kawin ka eulis kitu. Bari jeung rambas-mbas cimata sagala dina nyaritana Den Cakra
malahan dina hatena make aya rasa keuheul sagala. Ku ayana eta dukun make nyabit-nyabit mojang lian gaganti eulis. Oh, jadi keukeuh we kayang hidup mah. Hayang ka eulis wae nya. Mun mama keukeuh, moal bisa disisirihan digantian ku nu sejen. Moal tiasa mama. Geus ngahuleng deui bari ngagerem para mitra mama dukun teh. Kawas anu parna mikiran diayun ambingkeun jeung nu aya patula patali jeung pamaksudanana Den Cakra. Kumaha atuh mama? Wah, indungna Den Cakra geus tumanya deui lantaran manehna bener-bener ngarasa panasaran naha hasil baris kumaha kumahana. Mama dukun rumahuh panjang. Oh, kitu dah. Keur melet atawa ngemat dalam hutan mojang sejen, babari. Tapi ari ngemat dalam hutan mojang pandaran eulis mah. Aduh, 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 aduh. Rada susah, teteh susah. Aduh. Janten gagal atuh harapan pun anak teh mama. Oh, moal. Moal, moal. Ari gagal wante. Abdi teh moal tiasa atuh mun nikah ka eulis teh nya. Ya lain gitu, lain gitu. Ngan rada susah ite. Rada susah wungkul dina laksanana mibutuhkeun waktu rada lila. Merlukeun kasabaran ulah lumayan. Naon atuh margina mama? Sumuhun atuh naon margina mama? Cobi atuh carioskeun. Nah, lantaran eulis saurang mojang anu soleh getol jeung leket kana ibadah. Sajabati eta alatan manehna mindeng meunang katugena sering ngalaman kasedih jeung kapeulih. Ngalantarankeun rada susah keur ditarekahanana ku cara kumaha bae. Tah kitu aden. Oge Nyai. Jadi mama teh ngalaman kasulitan keur meleng hatena. Keur ngakalan ku cara diimbat lembutanana kitu. Ucara di emak sanajan kitu mama moal cicing yakin baris tarekahan. Era atuh mama teh. Era mama teh mun teu bisa ngalaksanakeun kana kahayangna ade. Ngan mika butuh waktu nu rada lila. Teu bisa sagancang-gancangna, teu bisa pok torolong. Dina hiji hal, mama ge mibutuh bantuan atawa gawe babarengan jeung Den Cakra katut ieu tuang ibu tah dina ngalaksanakeun ieu permaksudan. Para mitra anca bari darida nyaritana mama Ikin sakecap-kecapna tetela tetelana keur ku anjeunna dikedalkeun nu dipalaresang kana indungna Den Cakra jeung Den Cakra ngarti kana maksud caritaan anjeunna anu namé dikedalkeun dieu. Ngaso heula para wargi, ngaso. Thank you.
sami-sami ngalabanungan itu. Ku ayana katerangan seperti harita ti mama iki ngarasa bingung oge keur den cakra numatak manehna nepi ka mencrong salila-lila kanu jadi inung. Kumaha tuh Bu? Ih, atuh tenang mah Deden tenang, teu perlu leutik hate. Pokona mah yeuh, keun ayeuna mah ditarekahan ieu ge, susuganan we. Hasilna nyugemakeun, da kumaha mah ge ditarekahan, yeuh. Najan kasebut lalila oge, sing antare we. Pokona mah sing sabar, hidep maregepkeun maekeun ibu nu bari sa nyaritana ka mama. Nyongakeun ka ibu lah pokona mah di mah hasil we. Tungtung na den cakra masarahkeun kumaha ceuk indungna bae dina nuluykeun babadamian jeung mama dukun teh. Saterusna para mitra atuh harita teh indungna den cakra saregep manco nyang hareupan mama dukun kalayan poh. Lami teh kinten-kintena sabaraha waktos naha upami minggu sabaraha minggu upami sasi sabaraha sasi. Biasa tina kanana pun anak teh mama. Ya kurang leuwih 2 bulan lah. Bisa leuwih malah mayun. Nyai. Eta mah gumantung kana teu rakendeuna pamake mama ka eulis. Jeung gumantung kana bisa henteuna nyai jeung den cakra gawe babarengan jeung mama dina ngalaksanakeun ieu bermaksudan kitu. Mun disebat gawe babarengan teh kumaha mama? Hoyong dibalakakeun supados teu aya naon teh teu didingding clear di sinang sirok ka blak-blakan carioskeun keur ngait hatena eulis aya pokona mah sababaraha syarat nu aya kaitanana jeung eta mojang tur iwati den cakra atawa hidep nu baris bisa ngalaksanakeunana teu bisa langsung ku mama sorangan najan sanyana mah loba tapi ku sarua pokona mah syarat ge ku sarupa syarat oge sigana baris laksana hiji syarat nu kudu saganjang-ganjangna dianderkeun ka dieu. Naon teh ya mama? Boto. Boto. Boto mama? Nya boto. Boto saha mama? Ye nya boto saha deui atuh. Ari lain poto na eulis. Lain-lain poto bije meh lain. Poto eulis mah. Tah kumaha mama baris ditarekahan duluy-duluyan dikemat beurang peuting. Mun di dieu geus aya poto na eulis sigana sabulan ge kurang leuwih. Hate eulis teh baris leah, lelembutanana baris luntur. Asal ceceup jadi deudeuh, asal ngewa jadi cinta. Kitu tah. Jajak kawin ge mah burung daekeun atuh. Celom giri wil jol ngunyunyud weh gitu. Pokna mama dukun nyarita pinuhku kayakinan harita teh. Najan aya perasaan kurang sugema oge teh burung atuh. Indungna den cakra jeung den cakra manggut teh manggut dina ngabandungan caritaanana mama dukun. Malah pok weh atuh indungna den cakra ngawalon bari budina ngagambarkeun ka bunga. Aya gampil ari sakadara poto mama-mama rupina mah tiasa kacumponan. Ya mangga, badan tengkeun we jeung adep. Pek badan tengkeun kumaha carana nu penting mah tiasa meunangkeun eta poto. Kumaha deuna adep? Indungna ngareret ka den cakra. Naon kumaha teh Bu? Jawab den cakra kawas nu kagebah. Itu geraknya tadi apanan jika adente nyaan miharap ka eulis tur mama kersa ngabantu najan rada lami oge tur ayeuna aya syarat duku-duka cumpona nyaeta ngayakeun potona eulis kitu
Ciing kumaha nah hidup sanggup atawa henteu keur ngayakeun poto eulis teh? Buka dunya bulah. Den Cakra kalah ka si Janu bingungin hatena. Kudu yakin atuh lain duka. Ih, lantaran eta sarate pamunutna mama kedah enga tiasa kacumponan, kedah tiasa kasangakeun ka dieu, ngarah teu lami teuing dina raraga miharep laksana henteuna kahayang hidup teh kitu, Aden. Nyemah tuh manawi we tiasa diakalan. Nya kumaha hidup poe eta ngakalanana nu penting mah nya. Yeuh asal potona eulis tiasa cumpon. Tiasa kacangking nu saterusna mah engke ge disangakeun ka dieu. Ngaso heula para wargi sadaya. Ngaso heula ngaso. Cakra manggut sababara kali tanda nu ngarti kana maksud omongan nu jadi indung. Najan rada wegah jeung kasawang keur kasawang susahna. Tapi taya jalan sejen iwati para wargi sejangan teur kana eta pamaksudan. Laris nyobaan keur meunangkeun para wargi sadaya potona eulis. Atuh harita mamaduku nyarita deui. Ayeuna geus pokona mah kantenan kitu. Mangga geus amulang. Mama perlu kene nya hareup panulian. Loba kene pasien, mangkaling aya kene anu nungguan di hareup di tepas. Tangke upama geus aya potona, rek beurang, rek peuting, rek duaan, rek saurang. Saha we ta manuh ka dieuna? Gancang poto eulis anterkeun ka dieu. Keur narekahan kana kahayang naden kitu tah. Mangga tu mama mangga sejanumutkeun kana eta pamaksadan mama. Kusiwel ngaluarkeun duit pangaji para mitra sadaya 100.000 dibikeun ka mama dukun tapi eta mama dukun mung ngeunampanan kalah gigi deuk. Hey, ulah gigieun. Aduh. Komo ieu tacan karuhan hasilna? Tacan kapetik hasilna ka labuhanna. Yeh. Acan dina kanan pokona dina nyana ge geus hasil kan ulah wae ka ayeuna. Gampang soal duit mah teu perlu jadi pikiran. Dukun ge yeuh mama mah lain dukun komersil lain dukun mah tuh panyaeul dukun lindo panyakit mah tuh lain ye mah pangak canak deui si Janu heuh para mitra bapa dukun nyarita kitu padahal eta mah keur eupan wungkul. Ih daya marido mama, saya gera tampi we mama. Engke deui ngumun geus hasil, mun geus yakin. Engke lamun eulis geus laksana, jadi midahub ka den kitu lah. Sok canak deui. Mama dukun keukeuh meungeunampanan. Tungtungna para mitra sadaya. Duit teh diampihkeun deui ku anuja indungna Den Cakra sabada pamitan mah brawe mulang. Sakeudeung mobil harita teh disupiran ku Den Cakra geus kaluar ti wewengkon Cihideung. Kebat ngaler tap nepi ka Cisalak belesur dilumpatkeun ka wetan. Gagancangan kawas nu hayang geura tepi ka Sumedang. Para mitra lantaran nepi ka poe Sabtu ge ditungguan teh tayanu datang ka talun. Nyi Eulis puguh ngadatangkeun ka panasaran oge keur Gan Abdul teh. Panasaran sakaligus ngarasa melang.
Dangan naon nu ngajadikeun sabab musababna pangta eulis meningampleng. Ditungguan ti poe Kemis keneh basa poean pengumuman testing guru. Nepi ka disusuna kasudi pelak ge apat teu kungsi papanggih. Nepi ka Bu Endah ambek luar biasa ambekna tug nepi ka poe ieu. Geus dua poe katiluna eulis tacan datang nepungan. Pantas upamagan Abdul ngarasa heran. Ngarasa panasaran jeung ngarasa melang sieun kumaha onam. Etas babna nu matak gan Abdul mineng katingali huleng jentul siga nu loba jadi bahan lamunan. Sabalikna keur Bu Endah atoh nu aya atoh lantaran eulis taya datang-datang. Mana kitu ge tangtuna dibejakeun upama kaayaan manehna nu ambek-ambekan baca di imahna eulis. Ditepikeun ka jinisna meureun cenah kunini isi. Nah geus dua peuting ti saprak datang tas ti imah eulis. Ayeuna jadi kacapangan ngeunaan eulis. Disebutkeun eulis teh anak sial, budak teu nyaah ka kolot, taya perhatian ka kolot. Ditungguan beurang peuting buktina geuning taya jebul keneh bae. Poe Sabtu harita para mitra ti isuk mula gan Abdul memang teu ka mana-mana. Ngan ngahuleng we dina teras. Mimitina mah pah tara digarah geureuh ku Bu Endah. Ngan sanggeus wanci asar atu anger keneh wae kieu. Anger keneh loba hulang-hulengna. Malah diajak ngomong ge siga nu hese. Sakatung mambung nembalan embunga nembalan acan. Ngarasa keuheuleun oge keur Bu Endah. Numatak sabada nyampeurkeun teh harita terus we gek diuk dina korsi hiji deui. Teu jauh tigan Abdul pok we Bu Endah nyarita. Bade nepi ka wayah kumaha itu teh ngalamun teh? Yeh, apana? Ngalamun we. Kituna bari kuraweud baeud ngagambarkeun keuheuleun para mitra naker. Nya eta apa teh keur mikiran euis ibuna? Aduh. Walon gan Abdul ditungtungan ku rumahuh panjang. Bari nu jararawuh paninengan. Naha make dipikiran sagala barina oge? Nya dipikiran we pan anak apa tete. Moanya ulah inget ka anak. Gan Abdul molotot ka Bu Endah bari nyaan keuheulna teh. Ari Bu Endah kalah malas molotot. Memangnya anak dirinya. Tapi apan ibu geus sadieun tos sababara kali nyarios? Yan anak ieu doraka, anak pika sabaleun. Antaran si Eis teh teu perlu dieu dipikanya ah ieu teh lah. Naonan make dipikiran sagala barina oge. Yeuh, nah nyarita teh. Meni matak nyuga kitu geuninganan ibuna mah. Make nyebutkeun anak doraka sagala rupa. Gan Abdul ngarasakeun eungap dina palebah dada. Nya atuh. Namun bener mamaren, nguru nyung ka dieu. Hari iya ditunggu-tunggu geus sababaraha poe. Bisa jadi pangnataya ka dieu teh ripuheun meureun di lembur ibuna. Atawa bisa jadi geus nyahueun kana sikap ibuna basa amek-amekan di ditu. Pedah eulis henteu kasampah. Padahal alusna mah ibuna teh ulah nepi ka amek-amekan sagala. Apa mah melang ku kituna apa rek ngalongokeun aya kasudi plak. Hayangnya oh kana kajadian usa benerna. Nah aya naon sababna pangnati heula teu ka dieu teh. Gan Abdul para mitra geus jung nangtung tapi gancang dipuntangan ku Bu Endah. Teu perlu lah, matak naon tungguan we datangna ge. Teu perlu apana ka ditu henteu. Bu Endah nyarek ka Gan Abdul bari nyekelan pageuhna keur kana leungeunna. Aha, make jeung ulah sagala rupa. Pira nepungan anak kawajiban nu jadi kolot nalingakeun kana kaya nu jadi anak. Nah, make dicarek sagala rupa barina oge. Mali ah barina ah. Leungeun Bu Endah dikepeskeun para wargi. Atuh panyekelna jadi lesot, leos gan Abdul ka kamarna. Jepret dikonci ti jero harita keneh, gesat-gesut dangdan salin baju. Ngaso heula para mitra anu mulia, ngaso.
geus kaluar deui ka sampak Bu Endah keur ngarumpuyuk we di handap. Bari jeung ceurik para mitra ingsreuk-ingsreukan bangun ka nyenyeriana keur. Apana? Nah, apana teh maksa wae nya? Neang si Eus? Nya atuh. Mani geus aya dina kongkolak mah, tah atuh bapa noneun hayang geura panggih, hayang geura tepung. Pokona mah panasaran gegedena mah hayang nyaho. Hasil henteuna testingna, lulus henteuna jadi guru. Leuwih na ti eta ge panasaran we kana kajadian basa poe Kemis teh. Ka eta naha kungsi ka dieu atawa henteu? Ka eta nu ngajadikeun ka panasaran apa teh? Bari jeung ayeuna apa hayang ngayakinkeun ka jenisna? Tandesna keur nyaritana Gan Abdul Parawardi. Manehna teh boga maksud rek ngalayan Eulis anu geus teh anu bisa teh teu bisa dihalang-halang deui. Bu Endah kalah kacerik bari nyuuh kana dampal suku Gan Abdul. Aduh, upama kitu mah atuh ibu ngilu atuh. Ya, ngilu apa ibu? Apa ibu ngilu? Meninge di dieu we bising ibu nangke teu katahan na nafsu ka Eulis. Mending di dia we ulah ka ditu. Oke, hayo haduh ke jadi masalah. Geus ulah cicing we di dia. Gan Abdul sama sakali henteu hayang dibarengan ku Bu Endah. Lantaran bising kena ngabudalkeun deui ka ambekna jeung ngakakeuheuna ka Eulis. Apana? Mari isata dina mah. Puguh. Nyaeta lah. Jadi pokona mah sugan teh apana teh beurang dicarek. Aduh. Kanyataan mah geuning henteu, malah mah nu aya make maksa ayeuna rek ini deui. Ku kituna ibu mah mending ngilu ah. Pokona mah ibu mah rek ngilu ah. Ibu mah geus we di dieu sok calik-calik ka dinya sok. Bu Endah di sina cengkat ulah andi perk we di handap. Atuh Bu Endah nurut nu saterusna geus diuk dina korsi. Bari ngeluk tungkul bangun nu gede ka panasaran. Manehna rada era-era pohara erana ku kasalahan jeung tingkah paripolah manehna nu aya kaitanana jeung Eulis Andi. Gan Abdul neuteup mureleng kana rarai Bu Endah kalayan pokeda carita dariana teh. Naon alesan sanjana pangna ibu hayang ngiring teh? Apana rumaos? Antaran jadi itu terus amek-amekan, nyata masa Eulis teu aya teh kitu, pangpang nama. Watesna ka bujeng sep. Para mitra anu mulia rupina dicekapkeun wi ka dieu bae heula. Carios nyambung anu judulna nyaeta Eulis Andi karangan Koswara dina bagian ka-46. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatana. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae mangga permiyosa.